Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng deui mitra-mitra pemirsa direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Banjir Getih di Dharma Patih. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka-24. Mudah-mudahan sasiereun sabeunyereun ieu dongeng sing ngajantenkeun panghibur kana kalbu pangbabarah kana manah. Panginten sateu acan Mang Guru naraskeun ieu hanca carita, Mang Guru bade kintun-kintun heulah ka para pemirtub setia dongeng Mang Guru. Di antawisna wae panginten Kakang Heri Supriyadi pangarang dongeng di Cianjur. Teras kanggo Teh Rita RC di Cimahi. Teras kanggo Kang Iwan di Bogor. Teras kanggo Pak Adam Zigma. Teras kanggo Kang Somantri-mantri. Teras kanggo Kang Ramlan Parisi. Teras kanggo Kang Abdul Mupid Rizki. Teras kanggo Kang Dadang Sobari. Teras kanggo Mamah El Hatman 143. Teras kanggo Teh Neng Leni. Teras kanggo Kang Roni Uyah. Teras kanggo Kang Itan Sutandi Pring Sewu Lampung. Teras kanggo Om Dika RSBR Bogor, tamuhun Bogor. Teras kanggo Kang Edo Rahadian. Teras kanggo Api Herman 67. Teras kanggo Kang Ano Suwarno Pasteur Bandung Kaler Mang Guru saurna teh. Teras kanggo Dedi Enjol kawasan Cililin Saguling. Teras kanggo Nenek Ani Subang Kalijati. Teras kanggo Kang Rikmar Firmansyah Kaltim anu hadir wae saurna teh. Teras kanggo Mamah Nur Hayati Bandung. Teras kanggo Kang Engkus mohon urang Sumedang kota ieu mah nya datang di Mang Guru. Oge kanggo Kang Deri Mulyana. Teras kanggo Kang Didin Jumidin. Teras kanggo Mamah Pina. Nah, teras kanggo Om Setia Budi, Mamah Wiwin Raja Rimba Cirebon. Teras kanggo Bapak Kepala Bapak Maryana Yana. Teras kanggo Mamah Ustad, Mamah Khotimah. Teras kanggo Kang Didin Jumidin, Teh Florentina Nining. Teras kanggo Mas Trisno Curug Cinulang. Teras kanggo Kang Teteng Kartiwa, Neng Linda Imut. Teras kanggo Kang Agus Somantri. Teras kanggo Neng Yulinda Belia mohon urang Tasik anu sok masean we Mang Guru tah. Cager wah ada neng YB tah mohon neng YB. Teras kanggo Mamah Mutiawan oge pangentan sami namina sareng Mamah Mutiawangsi Sukabumi. Teras kanggo Kang Ahmad Ropai. Teras kanggo Kang Ari Sutrisna. Teras kanggo Pak Oon Solihin Cigadung Dago Kota Bandung Utara mohon wilujeng ngadangukeun kasepuhan. Oge kanggo Kang Prabu Arjuna di Banjar tah. Teras kanggo Ibu Rinah S. Teras kanggo kasepuhan Pak Ade Sukarna Cicadas Bandung. Hihi Pak Ade Sukarna. Cager wahai Mang Guru mohon. Teras kanggo Kang Deden Gojali. Teras kanggo Endan Teddy Iswahyudi. Teras kanggo Kang Ryuji Enmei. Teras kanggo Teteh Anita Parel mohon hoyong disebat Nyimas Pandani saurna teh. Teras kanggo Kang Endin Saripudin Ciber Subang saurna teh. Teras kanggo Kang Yaya Subrata Teh Tami Malihah. Teras kanggo Kang Aji Effendi, Teh Iis Juliani. Teras kanggo Kang Iman Hidayat. Teras kanggo Bapak Taryo.
teras panginten kanggo Kang Wahyudin, teras anu terakhir panginten kanggo Kang Ramdhani Priyatna mohon di Cianjur. Tong baeud atuh Kang Ramdhani mohon ada dinten kamari teu dikintun-kintun ku Mang Guru kade ulah pundung. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru supados teu nyangkolong kana waktos mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan jucungna ieu carios. Sok kaparayun sadayana. Tapi kan bae tunda heula we perkara eta mah. Ari perkara siasat Nyimas teh kumaha hasil? Tutup Kipatih Purwasesa siga anu pinuh ku kapanasaran. Tong cangcaya ceuk kaula oge. Si Anjana geus paeh kalayan baresi anu hartina dina waktu anu moal deui oge Kakang Angkara bakal jadi gagantina. Hade pisan Nyimas, hade pisan. Memang ti samemehna oge kaula mah geus percaya pisan kana kamampuan Nyimas teh. Paroman Kipatih Purwasesa siga anu pohara bungahna. Ari Nyimas Pandani mah malah silih leret jeung Raden Angkara dibarengan ku surungah serenge siga anu barungah pisan. Keur kitu Kipatih Purwasesa jeung Nyimas Pandani katut Raden Angkara meh bareng pating curinghak mangsa hawar-hawar kadenge sora anu raribut anu asal sorana ti palataran hareup karaton. Sesa pasukan geus daratang ceuk Nyimas Pandani rutret ka Kipatih Purwasesa jeung ka Raden Angkara. Anu direret nama ngan saukur narembalan ungeuk jung tiluanana carengkat sarta sagancangna pating koloyong kaluar ti eta rohangan pikeun anu saterusna mah semoga gancangan muruka palataran hareup eta karaton. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru sanapina ka palataran hareup karaton Kipatih Purwasesa jeung Raden Angkara mah pohara ngaraden jagna. Sabab tetela loba pisan prajuritna anu daratang dina kaayaan mawatatu anu kawilang parna, aya anu gudawang dadana, anu buntung leungeuna, anu rampung ceulina jeung sajabana. Ret Kipatih Purwasesa kadua awewe anu ceurik paungku-ungku kalayan keur diarupahan tur dibeberah ku sababaraha urang awewe deui. Anu saurang anu geus rada aya umuran, beteungna rada gede siga anu keur kakandungan. Ari anu saurang deui mah ngora keneh pisan ditaksir tina umur nama moal leuwih ti 13 tahunan. Kulawargana Raden Anjana siga nama danilik tina dangdanana oge pohara haradena samalah mah tina keuretan beungeutna oge aya nyirip-nyirip rupa raja anu kiwari geus tinggal ngaranna Anjana, Anjana. Ceuk awewe anu tayoh nama indungna Raden Anjana ngageunggeuyit nyanyamat ngaran anakna. Pejengkang Kipatih Purwasesa ngadeuketan dua awewe anu keur ngaguk-guk bari paungku-ungku. Cing teger Nyimas, angguran mah urang teh kedah roos. Margi Kangjeng Prabu Anjana dugi ka ngalebaskeun nyawa teh sababiahna mah demi ngajaga kehormatan kerajaan. Ceuk Kipatih Purwasesa sanggeusna aya dihareupeun dua awewe anu keur aringhak-inghakan anu tayohna mah bener indungna jeung kapi adina Raden Anjana. Ret indung Raden Anjana ka Kipatih Purwasesa. Pangmaleskeun ka nyeri alatan ku palastaranana kuring Kipatih, hancurkeun kerajaan Trisula Emas kalayan sagancangna. Ceuk indung Raden Anjana dina kaayaan masih keneh murubutkeun cimata. Kantenan Nyimas, abdi oge kalintang nyerina ku palastarana Kangjeng Prabu teh. Nanging kanggo samentawis mah saena urang ngabebenah heula kerajaan. Pokona mah kumaha wae carana kerajaan Trisula Emas kudu dihancurkeun sagancangna Kipatih. Sorot mata indung Raden Anjana estuning silalatuan. Perkawis eta mah percantenkeun bae ka abdi Nyimas. Kanggo dangget ayeuna saena mah Nyimas sareng Nyi Putri carekeun deleson heula, tenangkeun heula diri supados teu janten panyawat.
tebal Kipatih Purwasesa siga anu enya. Sanggeus indung jeung adina Raden Anjana arasup deui ka rohangan karaton mah, Kipatih Purwasesa jeung Raden Anjana sibuk ngabagi-bagi pancen pikeun ngurus prajurit anu taratu. Prajurit anu baruntung leungeunna jeung anu tatuna parna pisan mah geus we titah marulang ka imahna. Parentahna Kipatih Purwasesa ka saurang abdi dalem. Awatos atuh Kipatih. Lah karunya teuing. Naonan da dikukut oge geus taya mangpaatna. Sanes kitu Kipatih. Kapanan para prajurit dugi ka kieu teh alatan ngabela kerajaan urang. Wani nembal sia. Nah maneh daek maraban jeung ngabiayaan pikeun ngurusna ha. Cuk Kipatih Purwasesa siga anu pohara ambekna. Dikitukeun mah teu wanian nembal deui. Sok sanajan ngarasa karunya antuk namah kapaksa para prajurit anu baruntung leungeunna jeung anu tingkatan tatuna pohara parnana harita keneh ditaritah mulang ka imahna sewang-sewangan. Nyeri geus pasti nyeri ari pikeun para prajurit anu dititah mulang mah sabab jasana nggoning babakti karajaan sama sakali teu diajenan pisan. Tapi da lain lawaneun ari Kipatih Purwasesa mah antuk nama bari jeung humaregung sarta teu sirikna sasampoyongan dina mongklengna peuting oge. Ratusan prajurit anu taratu parna kapaksa marulang ka imahna mawa gudawangna tatu dina hate anu leuwih gede batan tatu dina awakna. Mitra-mitra pemiar YouTube dongeng Mang Guru isukna kalayan teu kungsi dilila-lila deui langsung bae Kipatih Purwasesa ngumpulkeun sakabeh abdi dalem dina raraga ngangkat dirina sorangan jadi Raja Darmapati anu pajar teh pikeun ngeusian kosongna kursi kapamingpinan di eta karajaan. Kituna teh disaksian ku indung jeung ku kulawargana Raden Anjana anu beunang ka alah hatena ku jalan di asongan janji yen rek mangmaleskeun ka nyeri ka pihak Trisula Emas ku palastrana Raden Anjana. Hidup Kangjeng Prabu Purwasesa, hidup! Hidup Darmapati, hidup! Kabeh anu keur ngariung di rohangan utama karaton pating jorawok ngabagiakeun Kipatih Purwasesa mangsa geusah diangkat jadi raja. Kipatih Purwasesa sanes Kipatih pangenten ari ayeuna mah para pemirsa YouTube sadaya. Prabu Purwasesa surat seuri semudangah diuk dina kursi kalungguhan anyarna bari nyo makuta anu rada sereg dina sirahna. Kusabab raja oge butuh patih mangka dina mangsa ayeuna keneh ulang angkat Raden Angkara jadi patih di kerajaan. Cek Prabu Purwasesa kedala pangandika anu munggaran. Hidup Kipatih Angkara, hidup! Hidup Prabu Purwasesa, hidup! Sok sanajan asal nama loba anu rada rungah ringeuh alatan siga anu kurang panuju ku diangkatna Raden Angkara jadi patih tapi antuk nama sarerea teu burung pating jorawok pikeun ngabagiakeun patih anyar di eta karajaan. Dina kapamingpinan kaula mangka Darmapati kudu jadi kerajaan anu dipika gemir tur dipika serab ku kerajaan-kerajaan anu sejenna. Lamun geus pas waktuna mangka kerajaan Trisula Emas kudu dihancurkeun pikeun males ka nyeri ku palastrana Kangjeng Prabu Anjana anu ku urang sarerea dipika cinta. Cek Prabu Purwasesa ngandika deui siga anu hayang ka alam ku indungna Raden Anjana. Hidup Darmapati, hidup! Hidup Darmapati, hidup! Sapangeus eta rohangan pating jorawok sarta pating keleuweuh deui ari indungna Raden Anjana jeung enyana siga anu sugema pisan mangsa ngadenge kakecapan anu kedal tina letah Prabu Purwasesa teh.
Mitra-mitra pemirtub dongeng Mangguru petingna siga sasari Prabu Purwasesa jeung Raden Angkara reureuh di rohangan pribadina darohangan anu paragi kulawarga raja mah masih kene dieusian ku indung jeung ku adina Raden Anjana. Antukna Darmapatih teh sagamelengna jadina kepeulan urang Angkara, ceuk Prabu Purwasesa mangsa keur dariuk di rohangan tengah jeung Raden Angkara. Hebat Kangjeng Rama, hebat. Raden Angkara ngacungkeun dua jempolna. Engka urang pikeun anu saterusna mah karenom pasakabeh kulawargana si Anjana sangkan eueuh dianceman pikeun ka hareupna. Semu harewosan Prabu Purwasesa mangsa keur ngomong kitu mah. Marentah nyimas pandani we atuh Kangjeng Rama. Tempas Raden Angkara dibarengan ku Suraseuri. Cerdas. Tapi teu kudu rusuhan, sangkan teu nimbulkeun kacuriga. Leres pisan Kangjeng Rama. Dupi nyerang deui Trisula Mas, bade iraha Kangjeng Rama. Aya belegugna oge geuningan maneh teh Angkara. Dikitukeun teh ari Raden Angkara mah malah kurang kerung siga anu bingung. Ya Angkara, karena naon kacape-cape nguruskeun kerajaan Trisula Emas. Bisa gigireun gede resikona alatan ayeuna mah pasukan Trisula Emas geus pohara kuatna. Anu ngaranna perang teh meyakeun waragan anu pohara gedena atuh oi, ceuk Prabu Purwasesa pohara daryana. Pan parantos kedal ucapan di payonon indungna si Anjana Kangjeng Rama. Bener-bener belegug maneh mah Angkara. Eta mah ngan saukur ngalam we atuh wungkul. Perkara Trisula Emas mah pasarahkeun we ka kerajaan Batu Nunggal. Pasarahkeun ka Batu Nunggal pikeun anu kasakitu kalina Raden Angkara mah ngan saukur kurang kerung deui. Pikeun sakedapan mah Prabu Purwasesa ngan saukur gogodeg neuteub ka anakna. Ieu Angkara, kapanan pihak Trisula Emas teh geus ngarempak aturan ngabogaan pasukan jin anu sakitu lobana. Sedangkeun eta aturan ari sabenerna mah dijieunna ku pihak Batu Nunggal. Sangkan kerajaan-kerajaan leutik taya anu wani pikeun baruntak kana kasawenang-wenanganana. Kerajaan urang wungkul anu dimenangkeun sote beda geus ditebus ku setengah wewengkon kerajaan anu baheula teh kapanan. Oh, janten maksad Kangjeng Rama teh kantun ngalaporkeun perkawis Trisula Emas ka pihak Batu Nunggal. Cek Raden Angkara anu tayuh nama karek ngarti kana maksud bapana gancang bae motong omongan. Tah kitu, ada pintar deui geuning ayeuna mah, tembal Prabu Purwasesa dibarengan ku surungah serenge. Atuh da tadi mah da acan ngartos Kangjeng Rama. Raden Angkara kulumas kelemes siga anu era. Pokona mah lamun kulawargana si Anjana geus ditumpes kabeh, mangka sagancangna ku Rama hidup rek diangkat jadi raja. Geus dilapisan Rama mah hayang nyaksian hidup jadi raja teh. Aduh, atuh nuhun pisan Kangjeng Rama. Nya Kipati, tembal Prabu Purwasesa ditungtungan ku Suraseuri. Asa kagugu siga nama mangsa Prabu Purwasesa nyebut Kipatih ka Raden Angkara teh nepi ka antuk nama duanana saleuseurian siga anu ngeunah pisan. Dina mangsa Raden Angkara jeung anu jadi bapana aruplek neruskeun deui wangkonganana. Iluareun eta rohangan kalayan siga anu ati-ati pisan dijijirim kakatayapan ninggalkeun eta patempatan. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mangguru, cag urang tunda heula kahayaan Prabu Purwasesa jeung Raden Angkara. Ayeuna urang caritakeun di tempat sejen. Angin leutik ngahiliwir nebarkeun hawa tiis dina menterang mangsa beurang dina poean anu anyar. Di hiji tempat di antara upluk-aplak tur ngemplohna pasawahan, saurang jajaka keur angka ungku dodongkoan marsihan sarupaning jujukutan anu jaradi dina unggal sela-sela tangkal pare anu geus moal lila deui rek karembangan. Jang Imron geuning eta jajaka teh saurang nonoman anu kungsi sosobatan jeung Jang Aji dina mangsa anu katukang-tukang. Pohara suhudna katempona teh Jang Imron mah dina enggoning barang gawena teh siga anu teu mirosea kana moreretna panon poe anu geus lempeng jeung embun-embunan. Ujang,
Tujang, niuhan heula, panas. Gorowokna saurang lalaki ti hiji saung, anu tetela geuning Mang Usup, bapana Jang Imron. Amang Pak, sakedik deui. Tembal Jang Imron sarua ngagorowokna. Ah, isukan deui eta mah, yeuh tempo. Bapa dibere dewegan ku Bang Oha. Ceuk bapana Jang Imron nembongkeun dewegan anu ukuranna lumayan gede. Canggeusna di tembongan dewegan mah kakarek Jang Imron daekeun ngeureunkeun pagaweanana sarta anu saterusna mah guragi rubae nyampeurkeun ka bapana samemeh asup ka saung. Jang Imron kokosok heula dina pancuran sakadar malidkeun leutak anu jalablog meh semeteuurna. Ageng geuning Pak, ceuk Jang Imron, mangsa geus aya di jero saung kituna teh bari nalak-nalak dawegan anu keur dibeulah ku bapana. Nya, tah caina oge loba, amis deui. Tembal Mang Usup, ditungtungan ku nunjuk kana cai dawegan anu tetela geus diwadahan. Teu kungsi ngomong deui, canggeusna diuk mah ngan leguk we Jang Imron nohtor cai dawegan tina wadahna, siga anu seger pisan katempona teh. Nu urang mah can baruahan wae geuning kalapa teh, Pak. Ceuk Jang Imron dina sela-sela nguyup cai daweganana. Atuh can waktuna. Leutik keneh tangkalna oge sagede kitu mah. Tapi anu itu mah geus mimiti bijil kembang tuh. Tembal Mang Usup dibarengan ku nunjuk kana hiji tangkal kalapa. Mohon geuning Pak. Ame apal abdi mah. Parapan Jang Imron siga anu bungah pisan. Matak oge kudu tempat tempo atuh. Tempasna Mang Usup. Kituna teh bari ngasaungkeun dewegan anu geus dibeulah. Geus rada aya dagingan dewegan teh, ngantina rupana oge katempona teh dagingna masih kena hipu, estuning keur ngeungeunahna pisan. Kunaon Jang? Ceuk Mang Usup kurang kerung. Mangsa nampo Jang Imron anu malah semu hulang-hulang mangsa keur nyekelan daging dewegan teh. Emut ka Raden Aji Pak, resepeun pisan kana dewegan teh. Sono abdi mah Pak, tos lami tetep Pang. Tembal Jang Imron siga anu jada rauh paninengan. Kituna teh ngabasakeun Raden ari ayeuna mah. Ayohna ari lila ku lila mah Jang Imron oge jadi nyaho saha Jang Aji anu sabenerna. Nya doakeun we sing sehat tur aya dina kajayaan. Rek kumaha deui da ari ayeuna mah. Raden Ajina oge geus jadi jalma penting di kerajaan Trisula Mas. Moal bisa sangeunahna panggih. Ajan deket oge ari geus jadi jalma penting di karaton mah. Angguran mah kudu syukur. Hidup mah kungsi sesobatan jeung Raden Aji anu sakitu bageurna. Syariatna ku pitulung Den Aji. Geuning ayeuna mah urang jadi boga sawah, boga kebon, boga ingon-ingon. Imah bisa keomean kalayan weweg sarta hade. Jeung anu utamana mah hidup oge jadi jag-jag deui sanggeusna dibere ubar ku Raden Aji teh. Tempasna Mang Usup anu tayohna mah ari lila kulila mah Jang Imron oge jadi balaka ngeunaan ti mana-manana duit anu katampa ku dirina. Disagigireun eta tetela geuning perkara Jang Aji anu kiwari nganjerek di kerajaan Trisula Mas oge bejana gancang pisan sumebar ka jalma rea. Mohon Pak, nanging abdi teh melang sok sanaos kanggo samentawis mah. Trisula Mas biasa ngungkulan pasukan kerajaan urang dina perang anu kamari, nanging rada cangcaya abdi teh ari kanggo anu kapayuna mah Pak. Mohon maksad teh saupamina pihak Darmapati ngayakeun serangan susulan kalayan ngerahkeun kekuatan anu sapinuhna mah, tos pasti pihak Trisula Mas teh bakal kawalahan Pak. Nya geus pasti moal sanggup ngayonan da ari Trisula Mas mah ngan saukur kerajaan leutik. Komomun seug pihak Darmapati nepi ka menta bantuan ka kerajaan Batu Nunggal mah. Tapi sok sanajan kitu ku ayeuna peperangan anu kamari teh sahenteuna jadi ngurangan jalma jahat samodel Raden Anjana. Saking tarik teuing Pak, beli aya cak-cak bodas. Nya poho. Sok ngagaramot atuh da ari ras inget kana talajak gorengna teh. Matak asa bunga sabenerna mah mangsa ngadenge Raden Anjana anu perlaya di medan perang teh. Ngan ayeuna anu jadi gagantina teh geuning Prabu Purwasesa deui. Jalma anu taya ras-rasan pisan eta mah. Nya buktina we para prajurit anu taratuna parna balukar dina perang teh. Cenah mah malah ditaritah mulang,
tekung si diubaran heula ku pihak karaton, cek Mang Usup. Ada dilaunkeun ayeuna mah nyaritana teh. Mohon Pak, mani taya anu sahuluan pisan. Geus lah, sok rabeakeun daweganana urang balik. Tuh Kang Itang oge geus mulang. Tempas Mang Usup, hitung-tungan ku nunjuk saurang lalaki anu keur lumampah bari nungtun mundingna. Teu ngomong deui geus kitu mah Jang Imron nyalebak ngadahar dawegan ditempokeun ku anu jadi bapana. Agehan atuh Im, cok hiji sora ngan gebeg. Jang Imron jeung Mang Usup pohara ngagebegna mangsa ngadenge eta sora teh, sabab eta sora teh geus teu bireuk deui ari pikeun pangdenge maranehanana mah. Beuki ngagebeg deui wae Jang Imron jeung anu jadi bapana sanggeus ngaliuk kana datangna sora, sabab tetela di tukangeunana kasampak geus aya Jang Aji anu keur ngajanteng bari suraseuri ka dirina. Teu jauh digigireun Jang Aji, loba jalu anu buluna camak-plak bodas ngasin semut tetanggahan. Aji, Raden, cek Jang Imron pohara curing hakna. Jang Aji mah ngan saukur ungeuk dibarengan ku suraseuri. Kituna teh bari ngajaplangkeun dua leungeunna minangka isyarat cangkan Jang Imron ngarangkul ka dirina. Teu kungsi ngomong deui ngan gabrug we Jang Imron ngarangkul Jang Aji anu jadi sobatna. Mangsa Jang Aji suraseuri bari ngusapan tonggong sobatna, Jang Imron mah nepi ka ngaguk-guk bari beuki teu papareket magehan rangkulanana. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mang Guru, lumayan lila Jang Imron ngaguk-guk dina rangkulan hiji sobat anu kacida dipikasono ku dirina teh. Sok sanajan teu nepi ka ngaguk-guk, tapi dina panon Jang Aji oge aya anu ngalintung herang mah. Ari Mang Usup siga anu teu wani ngaganggu kanu keur silih rangkul, malah nempokeun bari unggut-unggutan diselang ku nyusutan cimata anu dak dubadakan merebai kalayan teu pugu anu jadi musababna. Nyanakeun sembah pangabaktos Raden, cek Mang Usup. Mangsa Jang Aji geus leupas tina rangkulan anakna, kituna teh dibarengan ku rengkuh kalayan pohara pisan ajerihna. Hapunten abdi parantos kumabantun Raden, cek Jang Imron. Antuk nama pipilueun rengkuh nurutan bapana. Teu kituan, mending oge siga biasa-biasa we da sanes di karaton ieu. Cek Jang Aji mah siga anu embungeun di kitu-kitu ku Jang Imron jeung kunu jadi bapana teh. Teu wararantun teuing ari parantos terang parakawis Raden anu salaresna mah. Jang Aji mah teu bisa kukumaha deui, sok sanajan ari kahayang nama Jang Imron jeung bapana teh biasa bae siga baheula. Putih, maneh cager, cek Jang Imron dongkok ngusapan sirah domba. Si Utih ngabalele sababaraha kali. Den, nah teu bahaya mengan ka dieu? Pan Raden teh dimusuhan pisan ku Darmapati? Tanya Jang Imron dina sejareuning ngusapan sirah domba. Ya lamun kapanggih mah nya bahaya atuh Im. Tapi da kuring mah boga jalan Rusia. Jalan Rusia kumaha Den? Cek Mang Usup siga anu penasaran. Sanes oge Rusia atuh upami diwartoskeun mah Mang. Temal Jang Aji ditungtungan ku suraseuri. Laras oge nya Den, cek Mang Usup siga anu kagugu. Ngasaan itu nya Im, siga anu ngeunah. Cek Jang Aji rutret ka Jang Imron jeung kana sesadawegan siga anu hayang mengkolkeun wangkongan. Atuh eta mah tilas Den. Wios we ku Mamang urang dipangnyuhunkeun ari palai mah, cek Mang Usup gancang nyelengkeung. Eta oge cekap Mang. Temal Jang Aji kituna teh bari gancang hanjat kana saung. Teu diengke-engke deui geus kitu mah Jang Aji nyelebak ngadahar sacadawegan nepi ka beakna ditarampokeun ku Jang Imron jeung kunu jadi bapana. Siga anu pinuh kareueus pisan tina paneuteub Jang Imron jeung anu jadi bapana mah sabab tetela sok sanajan Jang Aji geus kaasup golongan menak, tapi katempona teh basajan bae nepi ka mangsa ngadahar dawegan sesa Jang Imron anu jadi sobatna teh saeutik oge teu nembongkeun ka geuleuh, malah nyelebak siga anu ngeunah pisan. Seger. Nya ari ayeuna sok ngalah suluh keneh Im, cek Jang Aji ngaret ka anu jadi sobatna. Sok, mung tara diical ari ayeuna mah kanggo nyalira we. Sibuk ka sawah sareng ka kebon wae ayeuna mah pun anak teh Den. Ieu oge sawah si Sujang, tah mun kebon mah di pasir. Celengkeungna Mang Usup dibarengan ku tutunjuk.
Wah hebat Im. Pan iya oge berkat pitulung ti Raden teh ya. Atur nuhun pisan kana sagala rupi kasayanana Den. Cuk Jang Imron siga anu pohara ajirihna. Tumohon Raden, atur nuhun pisan. Indungna si Sujang oge. Parantos jag ayeuna mah. Cuk Mang Usup gancang pipileueun nganuhunkeun. Oh, saya tuh pamit kitu mah. Abdi oge ngiring binga. Dupi sepuh Raden. Ayeuna teh linggih di Trisula Emas. Mohon Mang, tembal Jang Aji singet. Saya upami kitu mah Den. Trisula Emas mah rajana oge bager, mikanya ah karahayatna. Alhamdulillah Mang. Aruplak pisan Jang Aji jeung Jang Imron katut Mang Usup ngawarangkongna di eta saung teh. Sagala diguar, sagala diwangkongkeun. Kaasup perkara kahadean gegedean kerajaan Trisula Emas anu kawantar ku kanyaahna kanu jadi rahayatna. Cageula nya hei. Sakitu anu kapihatur, insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Manggurus jamit mungkuramit mundur, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.